Hapunten geuning kieu garapan dayak menyajang. Dibawa acak adu teh hapunten ulah kirang-kirang hapunten paralun nalutus gunung parias narajang alas. Da hapunten dayak mah tebih cenah marganing utami anggang cenah marganing utama ngeun sakieu buktosna. Da maklum atuh dayak mah ti pakampungan bijilna. Es tuning dewek mah geuning kieu saayana we sadenge-dengena mun denge teh mah. Cucurut munding dewek mah geuning guruna ge kitu nya. Bubuhane heuh kulot dewek kapangarsia babadalang ade sepen katampi doa rojonganana dukunganana ari kolot dewek hiji deui aya ka dieu jang saha Kang pangarsia babadalang jajang tadi mah aya tapi aya masih aya saketinggal wah lapur balik jika nanya mudah-mudahan we atuh ila laing sarerea sing sararehatna jang amin sarerea wiaga-wiaga sing cageuran sing babari milik rezeki ang utama nama urang doakeun ieu wabah anu merajalela wabah sadunia sing enggal leungit sing enggal sabihara sabihari da geuning ngamadoratkeun ka sarerea oge nya nyiksa nyiksa geuning ka urangnya bikaseur kajadian rupa-rupa cina eta kajanten teh tukang manggung nu hajat tukang icalan nya sadayana ge dugi ka macet atuh loba aya gating karociak watir dewek mah nya termasuk dewek itu nganuhunkeun heueuh rojonganana cep odang aya kene cep odang ari Kang Hair can peureum kada eta si semul tah ulah sina peureum kada semul ulah nunutan isuk siap jauh ka Cangasa dawala naon kegeruan wae hiburan sakedeung hiburan heueuh da dewek mah ngabodor teh rame moal anu seuri nunung tenaga eueuh ulah panu kareupan cacak-cacak Abah Nur Banyu ngabodor geus eueuh nu seurikeun komo dewek mending encong ngabodor nya tapi ulah panu kareupan Kang henteu di podo harapan mah pecakan heula ngeun dewek mah rek ngalestarikeun hiji budaya ya budaya tradisi Banten nyaeta budaya debus anu wajib jeung patut ku urang dijunjung tinggi ku urang kudu dilestarikeun bener Kang sabab budaya teh lamun teu dikenalkeun ka murang kalih adoena murang kalih teh bakal asing kana budayana setiap anu geus asing teu wawuh teu kenal tak kenal maka tak sayang teh kapanya teu nyaah kana budayana jadi poho we entong boro-boro anak batur anak dewek titah ngibingkeun wayang teh titah diajar ngawayang nah da kadon wayang teh diampihkeun di telepan aduh naon si jebret atuh puguh wayang lemah sarian naon sia sia kamana karep dikumahakeun dulu kumaha eta modal merenya jadi seurina teh ucing teh ngisingan gitu aduh nepi ka tiis kitu si eta carame yo ampun aya mere ide ucing sia mah aduh ampun Rajin aya nu siri panayakan hungkul hiji bari jeung nyungkul eta ge nya kitu hungkul hayu monyong ka dieu hiburan aing masuk wararagah sia eta mah tong hararese lah hararese wae sia mah hayu ka dieu keun burukeun bur bisi biasana mah sia mah sok ngawe moah hoream pecakan poho ka ditu lah aya naon eta ka Prabu kieu ayeuna teh urang teh hiburan sageplakan mah hiburan kumaha kapan ieu teh sidik teh urang keur hiburan ngahibur urang murang kali sepitan tah ulah rombongan debus itu wae anu bisa kakadekang si laing ai itu mah geuningnya ku bedog kunan tah ayeuna mah si laing dipeunceut ke amit-amit tah layang teuing dipeunceut kuring pan ieu mah debus mah ngeuna ka sia teh naon bisi kalapasan bisi kalapasan juring sia bener
moal neurak grenel mah aing paeh kumaha sia moal demek tanggung jawab Bisa apes. moal da sia dina buntung lagi mulai getihan sia ih minangkala ieu mana ka mana karab Bejakeun ke pelepah. tanggung jawab aing moal sia kuang dipencit api-apina sia papaehan bakal rame ka dituna sabab aing bakal diumumkeun ku aing teh sida bala paeh urang isuk di ruang wayahna kudu disalawatan mun nya di paeh mah Ya gitu pasti enggak. tuluy kumaha kuring kumaha mun di ruangnyaan moal apa di sia malalagaan ieu mah bobodohan aduh aing mah si eta mah bobodohan lain keur hasil sok tarang ngabagi Dimas moal ieu mah moal urang bagi rata supaya mancing jelema we daratang. mun ieu mah mun teh mun menang 2 batang sabatang ewang dek mah lamun urang nu ngabagina opatan bagi opat urang sapotong ewang lamun genepan alus geune urang hijikeun jadi jeung ulah sok lah jang ai si Yudi nya aduh ampun si eta dibutuhkeun teu ngadon kitu nya Nyata hara resep. aduh aing mah pecakalah sagebrakan mah aya tiup atuh Kiki lah haye Kiki geura kepoh Mana? gitu dah aduh sok lah urang eta ngalestarikeun budaya Banten sagebrakan mah da waktu urang ieu ongkoh deui nya jang sok atuh bade akal bade urang bade we heula nu ngabibitan tuluy maneh tadi itu maneh kan udah oh sok jadi tebah rurun tuyang
ngaos ah. Rag-ragana dakan maka hayu urang sauyunan nakaratos merdeka. Sasarangan nyanggekeun kawilujengan kapungkur mah katungkeride iraha mah Ari ketua PBPC yang masih aya kene nyaring kene Bapak Mantri Enja aya Sauran Aduh. Akang. nyaring kene nyaring kikian ciran dinu bale kamoni mah jarang Pokoknya. campur kirang saya itu desa benar-benar sasarangan bajakan seri kagungan seni Sunda tuturunan Sunda sama wawatahapa udah Rorontuyang serontona hiji-hiji mangga urang sasarengan nyanggakeun kudang hiji wah kau rorontuyang serontona lima-lima mangga urang
Goodbye. Goodbye. Thank you. Thank you Primas. Nepi kaki kita bodor, aduh. Sameme si dawala dipencit aya keneh. Nah. Dia atuh monyong burukeun dah. Ayo sok we. Iya. Geus. Yang sakit we nya kaul mah saeutik oge urang teh ikut membangun atau melestarikan seni tradisi yang ada di kita gitu. Naon teh? Teh utang teuting naon? Gitu teh utang teh huting pakaulan. Jadi orang minangkana mangiring bingah ka murang kali anu bade disepitan dinten enjing cep sandi nya jah. Cekap sakitu gatu kaul mah. Kiring bingah. Ka mana si mojong teh? Si eta marek dipunci teh koe ngadon lumpat. Ade eta si eta mawa eta lumpatna. Ah da kuring mah di dieu keur ngopi. Ah sia mah diajak usaha teh sia mah ngadon ngajeng yehe. Ngadon birat bos mah nggak baso sih makan itu. Aduh aya anak leran gamparan juragan abinu hasraji ngada wala ulah lo pateng super kapibuyeun Indonesia teh. Wayahna ilaing ulah loba teuing heureuy. Ulah loba teuing sumpel ka pibuieun Indonesia aja. Aduh ayana. Ulah loba teuing heureuy Indonesia aja. Nah, dari bapa loba teuing heureuy naon sidik deuk mah teu heureuy beujeng ada apa? Serius? Bisi teu tamat. Beda ge pakaulan ngiring bingah dewek teh kacep sandi. Heueuh, alus eta ge jangan ngadoakeun urang kalengeun. Ieu dewek teh gegebegan wae hate aya naon kajantenan naon deui eta jan. Balang siang jan. Heueuh tipungi tadi keneh dewek teh gegebegan hate. Ah bapa mah teh weung itu dia mah gegebegan ge sieun panayagan teh datang udah lain sia kemana karep. Ari panayakan mah dewek mah geus percaya lamun sanggupeun lamun henteu kitu teh mah. Nah naon atuh ari si dawala ka mana aja? Nyong
naon ieu bapak burukeun syaur dek teh urang teh syaur kusaha usah tidak baca item apa huwe sia kakolot jelema dorakan nuntut mah kitu sia teh mah sawe teu ngarepotkeun mangga we jeung udud sembah ka pihatur bapak rumaos omah jelema muntang moal jelema badegong diuk jak geus wayah kieu mah tong loba teh nyembah salah tripet lagi geus dapur diuk mangga atuh Pak naon ka bapak dewek nyembah ka dewek henteu narajis teuing nyembah ka nu kieu ngawilah-wilah sia mah batur mah sia mah ka saluhureun mah saruakeun ye ka kolot sabab naon ari kasaluhureun mah lamun eueuh bapak teh meureun pan keganti bapak bener dewek bener anak panggedean lamun gaganti kolot nu model kieu kumaha turunan bakal hancurna meureunnya ih goblok sia kumaha karep ngomong heuh pantara barek wae selirana ge akak mah geus jageus ayeuna mah tong loba teuing heureuteuh loba teuing sumpul ka pibuyeun jah rupa-rupa kajanteuna aya teh di naga urang teh keur genjlong kaya ih geus wabah mah di ditu di dieu geus bencana mah di ditu jeung di dieu katamih deui cin hayeuna aya anu ngajorag ka nagara astina naon kasang tukang mah ieu parak ketek ari bapak uning ati mana eta kajantenan teh Pak hi Aisyah kapan meureun dewek goreng-goreng mah meureun jabatan teh lurah dulu ari lurah teh meureun bakal nepi informasi naon bage ka dewek ti pamarentahan boh dirayatna heuh ari ku kitu teh mah nya nu kacarima ku bapak teh kumaha ayeuna teh astina teh diancam hancur sabab dianih ku bangsa wanara ku bangsa monyet anu temah na eta para monyet teh ngarungsak tatanen warga nepikeun ka kebon sampeuk mah ludes kebon cauk mah ih teu ngari sasatna teu nyesa duh Pak banget pisan mah kebon dewek nah sia melak naon bon suuk Pak tukangna sabab aya pacogregan urang gancang rengsekeun da moal aya tungtungna lamun teu direngsekeun mah gancang direngsekeun ih Pak nya kenaon dang lengkadi cu ari bapak da bagian geulin bagian urang eta mah Pak barina oge negara batur mun dek oge anu mimpin kepala negarana heuh ais pangampihna koream ini teh ih ja ari urang teh kudu hade mah jeung papada kudu hade mah jeung sasama deuleu laras kan jeung sasama mah dek jeung saha dek jeung urang mana ge urang teh kudu hade kudu bageur laras wa silaturahmi urang teh kudu dijaga sabab eta bakal anu ngadeketkeun rezeki ka urang teh eta nyaeta ku perantawisan silaturahmi sabab ari pangeran ngarijikian ka urang teh teu gujrag langsung ti pangeran ka urang teu bisa kitu jadi proses kedah ngalangkungan sasama teh ti papada teh sabab cik paripo sepuh luang mah tara tina bincurang kitu nya luang mah ti papada urang nya dewek mah indit ka ditu teu boga ongkos dewek mah hi dari sia mah baku geus kitu teh hayu buru tong loba teuing sumpul ka peubeun hayu bulukeun meh wektuna teh urang-urang loba leleda hayu atuh Pak ari kitu mah iraha ayeuna dangke mah jam 3 sagedeung deui sia bulukeun hayu jang juga mabuk wae ari sia rek kilu ka ditu nya puguh atuh nuturkeun kolot aing mah sok wegah nah maka wegah nuturkeun tara bari udud moal dikuring aya tah yang rok naon ah bohong sia mah jarcok ah kena naon gede kemana penting udud we hayu borokeun urang ulah loba teh geus
lumampahna semalut dah kuda pawar atuh ya Semar Badranaya halumampah disarangan kepala putrana sastra jeung ngadawala anu sami ngajugjug kaya tempat kajantenan margi duka kumaha nasibna urang astina sekupama diantep kitu wae kitu kayana atuh Ki Semar Badranaya lumampah ka iring sapalap tuna dihanjuang siang geuseun urang mangsana datang sabur atuh kacarios eta ieu parantosnya ketam tapel wates atuh ya para wadia balada buta baladoran taka sami parantos dugi kata pelwates bikin ngajorak ieu wadia baladoan lara anu samgadin atuh ya para wadia balad buta pada mepek baladna parantos dugi katpul wahai kudu hei di mana cina budak mana ieu geus datang urang ka dieu awas ada Prabu terus aya di jigana suara naon eta di handap naon eta nu ngabarweek di tonggoh moal kitu balon mah bitu nah kemana karep aya balon ngabarweek sia mah tah da aya tabut deui waduh nepi ka kieu yeuh renganana bebeungecanana nepi ka kitu eta ngarinatna duh tinggal halis maru ngarinatna teja sulaksana wong ngabejek anyar katen dayeuh maneh kadang pamitangan naon cenah Jang naon cenah teja sulaksana anyar katon wong ngabecik aduh aing mah jadi teu kaharti wae ngabahasana teh di lembaga aya nu beles juga nu ngalewihan ti 1 jika nama ieu turunan Sunu Kokong jika nama ieu kerasakti membela kejahatan kerasakti wanu gelu itu ya kerasakti datang ke hadapan kaula naon maksud tujuanna ya bener ada kitu mah dewek teh aya maksud jeung tujuan ya pada wadia bala deketek kaula datang lain lamun tampu laku lain lembang tanpa senjata tapi aya maksud anu dituju jadi kaula datang ka dieu teh minta ieu urang lamun beunang dame urang dame ya lamun teu bisa dibawa dame tan wade urang teu bakal kumaha engkewe urang kajadianna ka ditu kumaha engkewe pada itu kana sok sanajan anjeun ngomong sabara ratus kali sapoe kaulah tetap mual bisa ini ti patempatan dina daun bisa ini ti patempatan tapi kaulah hayang panggih jeung manusia kapan ieu uing manusia mana sia manusia eta mah wadul nu kitu manusia berwes itu ieu kapan sini kieu manusia mana manusia ieu eta mah beungeutna iya eta mah dadana
iya eta mah leungeuna atuh nu kitu aduh kapal manusia iya kabeh eta mah wujudna ari kabeh mah beuh poek aing mah dibawa ka dinya mah sugan ieu nu jeding tah eta mah bibirna nu nyiklak aduh ieu kitu tah anu ngajijiwit ieu eta mah ceulina kabeh tidak buuk nepi kana dapat jeung bujur-bujurna heuh eta mah kasupna wujud keneh jadi bener sia moal ini ti patepatan kaula moal loba jarita bisa kaula ini ti patepatan tapi kaula hayang panggih jeung manusia syarat anu mutlak syarat anu utama kaula hayang panggih jeung manusia hayang ngobrol jeung manusia kakarak kaula bisa mulang ke alam kaula ke alam asal kaula hei sajumlah wadia balan tantama anu gede anu leutik ayo kepong wakul buaya mangga perang kieu yuk mangga kula Gusti kepong wakul buaya banget basan cik muing mah mending kini geura balik daripada maneh kadituna bakal paeh kurang paeh mah lain urusan maneh tapi urusan nu kawasa sanajan urusan nu kawasa ge lamun ku aing diteuk-teuk mah beuheung maneh tan maneh bakal paeh dor paeh daya halanganna pikeun kaula tapi ngabela demi keadilan demi najirkeun bebeneran. Wah, teu bisa diajak badami ya mun kieu mah. Teu bisa diajak damai sih ka sabadan mah. Tigalara atuh sia. Geus bosan kaula tigalara ditinggalan 100 kali sapoe tigalara. Oh, hayang langsung meureun nya. Teu hayang basa-basi, hayang dikepret mun kieu mah nya. Asah wae mun kieu mah. Moal teu ngalapak sareungeun. Karasa sia goblok uguh we ditunggul heuh nya teh meureun boga rasanya wis usik binatang awas yang hadenah bisi macang goblok teh sugan aing teu bisa usik ka monyet siku kana angan goblok kumaha wani keneh acan aing wani keneh
ke warna-warni kieu ieu mah. Sok. Bisi aya keneh kapanasaran, bisi aya keneh ilmu nu kasungkur-sungkur pangabisa nu can katalaah. Aci anu kasingkir-singkir. Bisa bisi boga keneh balad. Ayo. Jadi somong kieu ye menyo teh. Wes. Sia jadi ieu kita. Biakeun pilihan kulit anu ipis tulang anu renggang daging anu ipis. Wes. Lain si kasebelah meni marakpak. Aduh. Meni teu mere pisan kesempatan. Ayo kene kawan mah. Wes. Aduh sia cong dipontengkeun ge sia menyot. Aing mah cara biasa ditonggengkeun. Tong loba ngomong sia ka sebelah. Aduh sia cong digekeun. Iya. Aduh Gusti ampun. Aduh Gusti ampun teu kieu tandangan Gusti. Aduh Gusti. Kumaha cenah dulu urang jang? Hah? Cik urang oge hari jadi jelema mah udah sok gede sungut. Kaomongan sombong. Kada ku monyet wae ge geuning keok. Aduh gadang sia cong loba ngomong goblok. Monyet ge ieu mah lain sa monyet-monyetna, monyet ge lain sa manea. Demi Allah aing mah. Heuh udah sok eta di lemur batur teh. Gawe mah biasa sabiasana. Ulah kemana karep ning. Hayo atuh kumaha masih aya keneh kawan. Aduh. Kawan dina haon. Sia we ka ditu sarangan ah. Kumaha badia balad? Aduh Gusti nguningakeun sajumlah wadia balad tantang padang masing pati dulu Gusti. Dulu lapur balaya beak. Sadayana jaya nu mangapuri. Eueuh ka becus bangsat. Hayu hari-hari ku aing bangsat. Hai kabeh-kabeh teuing. Eta nepi ka model kitu kacantengan. Nepi ka dulur lapur baraya beak. Pancak kaki leungit pamiling masing pati. Ku kitu da ayeuna maneh wayahna wadia balad tantam. Ayeuna keneh urang kudu leuwih waspada liata jeung hati-hati. Liata jeung hati-hati mayunanana. Pekarunya dulur aing lapor balaya aing beh pacak kaki leungit pamiling masih pati. Bangsat kurang ajar wanara di podaran bangsat.
marang aku top yakin isi aya ajian anu kasingkir-singkir ilmu nu kasungkur-sungkur ulah lo bating bacot wes top iya usik binatang wes eta meuni sakilat newak leungeun si bangsat wes olap sia monyet acan karang saprakan penyuk ampun pasar ayo udah kuat kalau masuk kayalana eta ieu di tapal wates astina jadi lautan jalma nuti kaler nuti kidul nuti kulon pada daratang pada ngajuk-juk sami dietang usir wanara anu ngalih astina tapi kajantenana sami teu aya nu mangapulyak itu kayana ieu di tapuat atuh sami sadayana sanasib teu aya anu kiat mayuneun nyaeta para monyet atanapi para wanara anu di dieu nyaeta teu aya sanes ieu para wadia baladu mununa sadayana teh nu kiat ti dinten ka dinten sumping deui baratos minggu-minggu babulan-bulan tapi teu aya hasil keneh pikeun ieu ngusir wadia baladuana kitu kayanan atuh ieu nyata aya aletan ya tadi di satengahing marga sopan anu sami pada ngajuk-juk kaya nyata teu aya sanes arajuna disarengan ku Gatot Kaca kitu kaya Asep Gatot Kaca muninggi rama Kangjeng Rama Paman di dieu urang reheula kasep sabab bisa kedeung leuwih urang bakal nabi nuhun Kangjeng Rama Paman mangga sejarah sudah sakedap paman sakedap deui urang dugi kapan sakedap deui urang ieu teh beurang paman keun bae Gatot Kaca da meureun sagala rupa ge kudu puguh nya paman geus heula urang di derupina paman
satria melajatna wijaksana wijaksana gagaroaka lakuna taraga kuba saya budi ramatam gataratna gataratna satria pamu Kanca-kanca wiyaga Aula sejapade lumampah ngajora kastina awatos raka-raka kaula kangtung rama wadiastina Leres Raden sumuh mangga kangjeng rama pabayan satria trehing raja gagah daya tandingan tindang tanduk ati-ati adik basak adik budi satria anu utama biskut dan peti awis pisan pangajina nyungkelit jeroning ati panutan itu jajina nyungkelit jeroning ati panutan ujang jina iya tabu sabak nitunduh rek wawu iraga manik lungguh pasir kocak karapitan dicandak ka pasar minggu sakedap deui pamitan kasadaya kaom dang kasadaya kaom dangu kasadaya kaom dang dicandak kalancagalu mengpedekat sesunuan da enjing mah orang pacau mengpedekat sesunuan da enjing orang pacau saninten
disimpen di parapatan hapunten abdi hapunten tangtos seueur kalepatan hapunten abdi hapunten urang cipta tangtos seueur kalepatan Cikuray gunung Cikuray tempat nis mojang geus mun paturai hate puyar mun patebi angin papajek mah papajek jalan kabikmu meser kupat di abonan bebeje abdi rek wasul ulah ngupat kaapunan bebeje direk wangsul orang Cibadak bageut ulah